Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi sarafana bi khatamin nabiyyin iz kunna khaira ummatin ukhrijat lil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Guru kongko wae belakaler mah. Teu beak-beak eta kongko heran mah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man ahabba syai'an aksara min zikrihi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidina wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil kongko bae nya nama angger bae heran buat ngalokan torek ka aing kira-kira wanieun jasa ka Kiai Murah mah wanieun. Al-Mukarram segenap para ajengan, para kiai, para tokoh, para pemuka agama, pemuka adat, warga kampung Cayur, Blok Ambon. Bil khusus nu mulia pangersa Kiai Haji Muhammad Salim, kesepuhan urang doakeun sing sehat panjang umur berkah. Para ustad nu ngarora keneh, Ustad Dedi, Ustad Hasan, Ustad Ulum, Ustad Olik, Ketua Forum Ustad Imron, dan juga ada yang tidak ketulis, Ustad Ireng Maulana. Dan tidak lupa sahabat saya Ustad Baihaqi yang baru saja turun tadi, Qori Haji Jainal Asikin, muamar muda dari Cianjur. Luar biasa malam ini. Sebenarnya Ustadz banyak, cuman yang ditulis hanya 6 orang. Jadi kalau ditulisan kabeh haliwu maca anak. Yang jelas nu teu kasebut mohon maaf hampura tengurangan rasa takzim kuring ka para ustad muda. Mudah-mudahan nu teu disebut sarua bae dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kenapa tidak disebut semua? Karena tidak semua ustad make sorban. Padahal mah sanajan teu make sorban ge ai ustad mah ustad bae. Sanajan teu make sorban ge ai kiai mah kiai bae. RW Umar sanajan make sorban ge moal disebut ustad. Betul tidak? Mang Utek sebagai ketua nduk make udang-udang segede ban Vespa moal disebut ustad.
Tapi ai ustad masanajan teu make sorban ge tetep kadeuleu disebut ustad bae. Mantak sanajan teu make sorban tidak mengurangi rasa hormat kuring, ustad mah ustad bae. Ai kula mah make sorban ge lain ustad-ustad teuin, mamantes awak. Besi amplop Pak Ojol jeung Ustad Ireng Maulana. Tuh betul bae nya mah. Aing ge can anggeus. Aing terereng sih mah betul bae. Laju nu hadir peuting ieu lain kiai jeung ustad bae. Pemerintah umaro desa, Bapak Lurah Afandi beserta staf sampai diatur ia muludan sedemikian rupa waktu agar tidak berbenturan. Berarti kan ia dicayur antara umaro jeung ulamana bersinergi. Karena kalau tidak bersinergi kata RW Umar takut kesetrum sutet. Betul tidak? Kadang ayat lo salembur muludan ayat 2 akhirnya bingung. Cobalah mun dihijikeun kieu pan hebat. Tilok kadenge dicair ngomong na ieu macena muludan leleutikan tilok. Sebab mun aya panitia ngomong leleutikan aku tersinggung. Karena pengaruh amplop aing pasti leutik. Kalau ini mau nggak bisa diomongin. Tapi urusan rizki gede ti Allah, letik ti Allah. Mentak mun Ustad anyar panggilan karak sabulan 3 panggung ulah sok ngarental mobil. Jangan maksakan diri. Ngadenge ka omongan mun mau mobil ongkosna gede cek saha geus ditulis di dituna. Mendingan mawa suprapit. Untungna 480 sanajan di amplop ngan gope gede kene sesana. Ieu mah teu moga mobil ngarental. Mobil 300. Bensin cepet, sopir cepet, dahar cepet, di amplop gope nombok. Jaku hayang di alam. Betul tidak? Ulah hirup maksakeun mah capek. Karak panggilan 3 panggung ngaroko esek eta mahal. Begitu awan ngundang balik deh ka gico isin atuh mampu mikul 20 kilo pikul ulah mikul 80 kilo deng. Betul tidak? Jangan maksain. Sudah diatur. Iya mah omong-omong ku batur nurut. Penceramah make motor gengsi. Jangan. Daripada nombok mending ieu aing. Bensin 20.000 ge Cisoka balik deka cayur teu beak aya keneh jeung isu. Coba make mobil. Betul tidak? Ulah-ulah sok maksakeun. Hirup mun hayang di alam capek. Hirup mun hayang dipuja tersiksa. Mentak sok aya ustad-ustad anyar waina cenah Ki Semar dek ijazah keramean cek kula emang can pernah geus cenah kamari dibere ijazah wiridan yasin 7 balik di kula mah 40 hiji balik waduh mungkin loba bae cenah anu 7 balik ku haliu komo 40 hiji balik tapi dijamin rame syaratna maca yasinna diukna ulah geser bibirna ulah mingkem ulah calangap mingkem bae 40 hiji balik mata temenang ngantuk 40 hiji balik dijamin rame isuk paeh yang ada kan maksakeun betul tidak ulah maksakeun atuh komoh urang mah geus digembleng di pesantren geus boga kedudukan makom nu sabar jeung ikhlas ketika dihina aing kudu sabar ketika diledek aing kudu sabar ketika aing dimusuhi dijolimi biar sembuas bibirmu menghinaku dan menjolimiku tapi Allah yang punya mengatur segalanya. Alhamdulillah kuncinya sukses
Geus ayeuna penting ieu emang ieu acara babari, ieu menang hese. Setiap ieu acara keagamaan sukses berarti di luhur-luhur urang eta loba jelema nu saroleh nu ngajadikeun urang ayeuna bisa kumpul model kos kieu. Teu sakabeh bisa. Diajak eling ka Allah teh teu babari. Diajak eling ka Rasulullah teh teu muda. Teu sakabeh sanajan kadahareun ngeunah panggung ieu mewah di dekor luar biasa. Belum lagi jamuan serba wah. Semua disiapkan penuh dengan rancangan yang pas. Sapeker kadenge kenceng jauh. Kori dipanggil yang suaranya internasional. Dikumpulkan di tempat ini. Mun teu menang panggilan Allah jeung Rasul moal hadir. Ieu berarti kan hadir lain jelema sembarangan. Ieu jelema pilihan Allah kabeh. Amin ya robbal. Kadeule pilihan Allah mah karuru awakna ge. Karuru. Sebab loba sieun ka Allah. Betul tidak? Ndek korupsi sieun. Rek ngagarong beusi pae di jalan. Rek asup ke mabotur beusi katewak. Ngabegal pae kumasa loba ka sieun. Tapi jelema lamun geus teu konsepsieun ka Allah jeung ka Rasul, geus teu boga kasieun. Apapun dileg-leg sama dirinya. Seolah-olah hidup ini akan selamanya. Padahal konsep hidup cuma 63 tahun yang sudah Rasul berikan kepada kita. Andai kata peuting ieu nu hadir umurna 62 tahun, berarti tahun hareup innalillahi. Ini muludan terakhir Umar. Kamu jangan sombong Dadang, baru RT. Kudu atoh kamu jadi panitia muludan. Mungkin ini muludan terakhir RT Dadang, betul tidak? Andai kata. Berarti kan kurang eling ka Allah. Sebab Rasulullah sahabat ngajarkan, di dunia ieu teu kebel. Ketika diceritakan neraka, Sayyidina Utsman biasa bae teu ceurik. Ketika diceritakan sorga, Sayyidina Utsman biasa bae teu bahagia. Tapi ketika di kuburan indung jeung bapana Sayyidina Utsman rembai cai mata teu kabendung. Sahabat bertanya, "Ya Amirul Mukminin, engkau ini sahabat Rasulullah dan engkau itu pasti orang-orang pilihan Allah dan Rasulnya. Kenapa ketika diceritakan neraka engkau tidak menangis? Diceritakan sorga biasa baik. Tapi ketika di kuburan ibu bapakmu engkau menangis terseduh-seduh sampai air matamu tidak terbendung. Kenapa Amirul bisa seperti ini?" Dijawab cek Sayyidina Utsman, "Utek dengekeun. Di neraka sanajan disuksa kamu jangan takut Dadang, banyak baturnya. Umar, andai kata kamu masak neraka ulah sieun loba baturna. Bahkan artis mah janjian hayang kapanggih di neraka, betul tidak? Urang mah teu salat ge embung ka neraka. Ai kunaon artis janjian hayang kapanggih di neraka. Mentak cek Sayyidina Utsman, di neraka loba baturna ulah sieun. Di surga geus pasti loba baturna. Di mana ya Amirul nu baturan? Di jero kuburan sorangan sia unu baturan. Nek ngajerit ka sia. Nek minta tulung ka sia. Ngarendeng kuburan sia di dinya jeung kolot dia. Moal bisa gagaroan? Abah, moal bisa. Betul tidak? Hijabnya tebal. Sanu baturan urang, ye kakumpulan kieu teh sugan jadi wayab ko amaluhu, jadi amal nu kekal. Nu kieu teh ye wala yazidu fil umuri ilal biru, nu bakal manjangkeun umur urang nu berkah. Kajeun dibere panjang umur nu panjang tapi berkah dipake ibadah kulantaran pinuku salah jeung dosa. Asana ku jauh urang mah mun teu kakituanan teu kakianan. Baturan di kuburan mah. Sanu ngabaturan urang selain amal urang. Ilmu nu manfaat. Ayeuna nu jadi ustad-ustad sing manfaat. Ulah gegedeun jadi ustad mah. Ieu mah teu diundang bae teu datang, ih macet. Deuk diundang deuk henteu datang bae ustad mah. Betul tidak? Tungtungna maju henteu dewek Pak. Geus biasa bae urang mah. Andai kata ada undangan itu istimewa. Tidak ada, ini sebagai kewajiban warga masyarakat. Aku harus menjadi figur contoh dalam lingkungan ini. Lah tadi undang los datang bae ngecek nu ngundang. Sakitu tadi undang guru orang luar biasa bisa datang. Ku hormatnya, ku takzimnya, ku tawadu eta sanajan ilmuwan ge. Aing can ngundang tapi nyana datang. Beda dipisahkan. Pak Ustad,
antosan sakedap waka uwi heula tuh nyetrum amplop ya pasti luar biasa. Nek dibere hiji terjadi Pak Ustad iya jeung sholat hadiah emak abah kula 2 amplop lagi Masya Allah. Ari eta amplop hiji deui eta jeung keramik majelis Pak Ustad Masya Allah. Ari eta nu hiji deui kamari kula lewat nempo genteng majelis Pak Ustad kayaknya itu sudah mau nyerosot gentengnya. Ini buat gentengnya geus 5 amplop. Pulang nyolatkeun lempang doyong guys. Mau amplop 5. Datang ka imah si amplop di jero kantong di baju digantungkeun. Nyana mikiran, ya Allah, sakieu teh diundang amplop 5. Komo diundang bisa genep anjing undangan. Pamajikanna di tukang ngomong, kunaon ngalamun bae. Ieu cenah mah rada heran, cenah ieu kantong pinu kabeh 4. Cek pas pamajikanna, amplop atuh amplop. Mun bisa mah cenah nyeun bajuna kantongna 10-nya pesenkeun. Cek pemajikan kakak nanti dikatakan edan kamu kalau begitu. Aing sakieu geus teu kawawa tuh komo 10. Ieulah keistimewaan mantak ulah sieun. Ayeuna urang teh dihargaan sanajan jadi ustad muda kajet. Ayeuna tidak dihormati dan tidak dihargai biar ada waktu dan masanya. Ada makom yang nanti Allah sudah persiapkan. Andai kata hari ini kita terjegal, ada sesuatu yang paling indah yang Allah tunda untuk menjadi kesuksesan kita sebagai tokoh. Ketika kita diasingkan, biar aing keur belajar sabar. Ketika ketemu persoalan, aing keur belajar ikhlas. Andai kata tadi pakai, keur belajar ikhlas. Andai kata aing tadi dihargai, keur belajar ikhlas. Buah dari sabar dan ikhlas etalah nu bakal ngangkat derajat kebesaran ilmu urang kabehan. Amin. Ya robbal indah. Mantak begitu aya persoalan kehidupan. Geus kakumpulan kieu geus itu kabayar cek ulama. Bagaimana Ustadz Imron menata Ustadz ini dikumpulkan sehingga mengerti satu sama rasa, memiliki Kampung Cayur ini menjadi yang terbaik dalam media menyampaikan kebaikan dan mencegah kemukaran. Harapannya aing dakwah bukan untuk orang lain tapi dakwah untuk diriku, istriku dan anakku. Mual jadi hikmah lamun urang can bisa dijero dan musuh yang paling besar itu dijero. Dijero pamajikan orang musuh yang paling besar Pak. Musuh yang paling besar pamajikan. Apa pamajikan Ustadz Tilok Pasea? Pasea. Sok ngadengin tuh Ustadz Irang Pasea jeung pamajikan anak. Jauh meureun imahna. Atau jauh honam teman teu kaharti. Atuh mun ngarendeng mah sarua be ngan. Nu aya ilmuan mah karena babogohana sakupu sa pesantren Tilok gandeng Paseana Bu Tilok. Asal pamajikan andek ngomel cek salakina tahan sungut sia aing ustad tuh terjadi ngomel kuari setruk ringan sabelah nyengklek baby resiko ndek ngambek cek tahan di dada dia aing dal godop eta perbuatan setan tahan di dada dia terjadi ngambek kuari ampak paling susah lah 2-3 tahun nu aya ilmuan susah ulah-ulah ilmuna gede, ilmuna leutik, tapi pandai mengamalkan maslahat hidup pasti ketemu keberkahan. Nu balangsa dakwah di jero ka pamajikan eta nu hebat. Pan urang mah segede urang disebut kiai ku batur, ku pamajikan mah moal. Kadang-kala di imah mah suruh ngasuh aing ge. Aing sok mikiran bae pan jadi kos kieu aing di imah mah. Betul tidak? Ndek kumis segede gagalang ku pamajikan malee. RW Umar boleh gagah di panggung tapi digerokan ku pamajikan lepek langsung betul tidak? Atuh kaharti aja bangsa lalaki urang ku hese ternyata konsep urang ayeuna aing teh keur eling ka Allah, keur eling ka Rasulullah. Andai kata aing di imah ka dia lempang, loba kesibukan ku yang ditinggalkeun, mungkin saja ini mulu dan terakhir. 2 lengkah aing, 2 ayunan leungeun aing, 2 jam aing di dieu, 2 kueh ku nu di dahar, geus yakin, 2 kalimat ku nu dibaca, geus yakin bakal ngaberatkeun amal timbangan aing di yaumil mizan. Wallahu a'lam tahun hareup aing nyoka panggih nyoh henteu jeung mulu dan deui. Berarti jelema pilihan Allah. Amin. Aing mah beten-beten anggur ngalalamun bae. Serba salah.
Hari aing gandengnya na gandeng. Amin ya robbal. Hese. Sekelas orang ngaji nama getol. Andai kata tidak ada Nur Muhammad, tidak ada Cayur. Andai kata tidak ada Nur Muhammad, wa ma bainahuma, antara langit dengan bumi, awa penghuni. Syukur orang ke Allah, syukur orang ke Rasulullah. Ngas, aya nama ulah sok iluan. Batur ngamusuhan orang mah ceceng. Lebih baik bibir orang cicing bernilai mutiara sorga ketimbang ngomong tidak mendapatkan manfaat dan maslahat, lebih deket nganterkeun ka neraka. Entak aja nama nunggu sering ngaji mulu dan ti Senin ka Minggu tilok prema. Ndek ngomong ge hati-hati. Nur Muhammad kekalilingan di alam dunia baik ku Allah dipersiapkan 2000 tahun Kangjeng Nabi Adam Abul Basar can dijadikan Nur Muhammad sudah bertasbih tanda menanamkan kebun sorga. Urang ge kudu kitu. Daripada ngomongkeun batur, geus bae tas mulu dan beres masak beres nyeuse urang bertasbih, anggap urang keur nyedekahan awak urang pikeun ngabaturan urang di alam barjah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala illa billahil ali. Iya Ustad asli nama kencang sih. Alhamdulillah. Luar biasa. Masya Allah. Ya mamun kula teh datang digantian ku eta ge rame Mang Haji. Pantu kudu undang kula teh tapi ditahekeun Mang Haji. Amin ya robbal. Betul bae aja cocok jeung nyana mah. Masya Allah istimewa. Amin ya robbal. Indah geus dijieun tinggal urang praktekna. Ilamun awa Nur Muhammad atuh moal aya urang. Syukur ke Allah manusia terbebas dari salah jeung dosa geus pasti ahli sorga nu boga hak prerogatif sapatul uzma ngan Kangjeng Nabi. Urang kakian teh aing malen hayang di alam, kakian teh mah haling lain dipuji ku hayang ditulungan ku Kangjeng Nabi lantaran potongan kos aing ku jauh ka sorgana Allah. Salat loba sangeuk, maca Quran loba sangeuk, sedekah loba pelit, akhlak mungkin teu bener, hayangna ka sorga be sugan sanajan bari diuk jeung sederhana. Aing asup ka golongan jelema nu keur tobat di payunan Allah. Ieu keur tobat ya kos kitu ya. Japiraku cenah diuk di aspal tobat. Tobat mendek di kebon Allah sabodo teuing. Dipersilakan di bumi-bumi Allah. Aing teh keur mengharap ridho Allah. Mata poe di wetan kene terbitna di kulon kene surupna. Kuloba dosa. Napas aing can datang ka ti koro asana dosa ku ngabadag. Ya apakah menang hampura kula kira-kira dosa Mang Ustad? Selama napas can datang ka ti koro Allah bakal ngahampura salah dosa orang kabehan. Amin. Geus kurang ciptakeun generasi lebih bagus. Ieu geus bagus, dia nu leuwih bagus. Kumaha? Asupkeun ka pesantren wa imah pendidikan. Ieu mah boga anak nyeun anak 2. Nurutan pamarentah make KB. Nu loba nyeun anak mah. Boga anak 2 edan kabeh. Naon nu diandelkeun? Ai kitu mah 13, nu 3 edan 10 kene. Betul tidak? Terus nyeun anak mah. Lah cenah kiai biaya pesantren mahal, sekolah mahal. Berarti iman urang geus geser. Nu nyukupkeun urang Allah, nu ngahirupkeun urang Allah, nu ngalengitkeun urang Allah. Asal Allah diayakeun ku Allah. Geus aya dieuweuhkeun, diayakeun deui jeung naon? Dipenta pertanggungjawaban. Ilmu Allah sugan awaladin solehiyad ulah anak aing nu balener nu bakal ngabaturan aing ku amal sedekahna ngocor ku ilmuna ka kuburan aing eta bakal jadi batur aing. Jaba heula urang dia urang Cayur anu gawe di Gajah Tunggal. Zaman kolot-kolot baheula anu gawe di Torabika. Anu gawe di Cinglu. Anu digawe pabrik pemi, pabrik besar. Ngan melak pare doang, melak sawah, melak dangder. Nu awewe nganyam samak pandan, cucukna dipiceunan, dikeum, dikacomberan. Di pautan ku awi, di poe geus garing setengah eumel-eumel, dianyam 5 bulan karak jadi duit kajual. Karak dipake baraban anak selama 5 bulan ngahutangan bae. Jah harirup bae. Sawah lega teu sakola.
Kebon Lega SD gitu lulus. Bahkan bapak kolot kuring mengaji 13 anak nangan melak dangder doang. Mak kolot kuring ngan nganyam samak doang 13. Eta hebat na bapak kolot kuring anak na 13 wabeh jadi jalema. Eta hebat luar biasa. Alhamdulillah. Atau jadi setan melumpat mak kolot aing itu pugu-pugu. 13. Dia tegawe di pabrik 13 wae lebaran kabajuan kabeh. Tegawe di pabrik dia sekolah ka lulus SD mah lulus. Tegawe di pabrik nikah kantorkeun nyen imah kabantuan kebon kabere. Kolot ngan 2 tapi anak 13 dijen sukses ku kolot. Tapi sebaliknya anak 13 belum tentu bisa nyenangkeun kolot anu 2. Ieu urang nunggeus kalolot nunggeus umur 60 geus ulah mikiran anak bae. Anak geus darewasa mah terserah jeung pamajikan urusan rumah tangga. Urang geus 60 mah pikiran awak urang di kuburan urang mesti baturang. Cenah kiai kege ditahlilan ku anak kahiji kadua katujuh matang puluh ngaratus ngahol ditahlilan ge karena aya sawah urang. Sawah urang mah ditahlilan henteu urang ku anak urang. Betul tidak? Kolot mah geus bisa. Anak belum tentu bisa. Ke urang geus kolot andai kata nasib urang suwe Pak. Andai kata nasib urang suwe Mak. Gering urang di kasur, ngising di kasur, kiih di kasur, pempes geus teu eureun-eureun salin. Cek RW Umar mah tadi digeum bikin bekah pan pempes eta. Bisa bae teh RW Umar heran aing mah. Dikeum kecayan mungkin bekah, mungkin mendoyot si pempes. Anak 13 lain perebut ngurusan tapi perebut ogah ngurusan. Cek anak nu bungsu. Kakak, kumaha neng? Bawalah kai maka Umar kula mah geus teu kuat jasa ngalinan pempes mah masyaallah. Kambeun lagi saer teh geus kabeh hangseurna. Cek RW Umar aja dibawa kai maka kakak. Kai maka kabeh saminggu mah. Sia kos teu nyaho bae ka teteh sia. Kunaon kitu kakak? Aing teu mencari saminggu ngeudeui telega mari. Lagi bawa ke mana tuh kakak? Bawa kai mah teteh dia coba nu di kawidaran. Pugu teteh ge teu daekeun. Coba bawa kakak kasih di itu tuh anu di etek pugumbungan. Laju baka mana tuh ya mah? Tuh coba ke teteh nu mana kakak nu mana udah raek ya kula gantian ya kula geus teu kuat jasa. Emak na nu geus teu bisa ngomong cai mata rembay ceuli mah keneh boga dedengian. Naon emakna bari rembay? Ya Allah. Aing mah anak 13 disusuan kabeh, 13 disakolakeun kabeh, 13 koeng digedekeun kabeh, deu kawin koeng ditikakeun imah dijieunkeun taneuh dibere. Aing kunaon aing pernah bagering karak sabulan ge kos pasar malam dek dipindah-pindah. Cek jangan mah teu kadenge meureun ku aing. Isuk aing dibawa ka cayur, ganti pae dibawa ka etek, isuk dibawa ka kawidaran, lain pae ku gering aing pae di losbak ajan. Mikiran eta bakal eta. Bakal karasa eta. Bener teu? Karasa eta. Mantak sekedar ngelingan, Dadang, Umar, Utek, ngelingan ya. Anda jadi panitia ini harus bersyukur sebagai dakwah ka urang. Urang malah bapoho. Ngaji mah pokona mah Senin ka Minggu tilok pre. Jarak ka makam Wali Songo satahun 4 balik naik bis jam 1 ngejogrok di jalan raya. Dia besi tinggalin Pak. Mawa bekal sakumat tentara dek perang, fuabe di bawah. Bacang lepet ndog asin dijejelkeun kabeh datang ka Jawa bararasi jaka diukan indung jeung bapak kalaparan teu diurusan neuk maju di mana hirup kos kitu mah pidorakaeun nu narongtot wajar keur taneuh dicokot ku malaikat Jibril nolak wajar keur taneuh dicokot ku malaikat Mikail Israfil nolak teu daekeun kunaon sia teu daekeun Gusti izin ulah dicokot ieu taneuh jeung nyeun makhluk kunaon kitu sia teu daek makhluk nu ngaran manusia mah bakal nyen duraka ka Gusti. Bener. Ku ari karak boga motor PCX can lunas ge geus teu nanya-nanya acan ka ustad. Sombongna jadi timbul. Betul tidak? Eta geus katebak ku taneuh bakal kos karari itu. Mantap ketika dicokot dipaksa ku saku malaikat Ijrail. Oh nu bisa nyokot taneuh kecuali malaikat Ijrail. Ijrail nyokot taneuh maka Ijrail pun nu nyabut ruhna. Kunaon Ijrail bisa? Cek Ijrail aing lebih mementingkan perintah tugas Allah ketimbang siang ngomong embung Allah nu boga kuasa nu galana. Kumaha cek Allah bae dicokot ku Ijrail.
karak dibentuklah berupa tanah selama 20 hari dikeum. China ge istimewa menang di negeri Sam ai nama Suria digorok selama 20 poe dianjatkeun 20 poe berbentuklah manusia diberi ruh di sorga jadilah manusia pertama Abul Basar Kangjeng Nabi Adam alaihis Tinur Muhammad. Ternyata benar bikin diberi amanat lain dipercaya, bikin diberi amanat ngalah hianat, diberi kepercayaan malah ingkar. Ternyata bahan nabae geus ngomong deuleukeun ku dia Ijrail buktikeun nu ngaran manusia Allah kabeh nu sanggup amanat ti Allah teu kuat, langit teu kuat, bumi teu kuat, gunung teu kuat, wahamalah hal insan ngan hiji makhluk nu bakal ngaran manusia anu sanggup memegang amanah ibadah ke Allah. Ternyata begitu lahir ke alam dunia mulai hianat ke Allah, keur di ditu manggu sanggup janji ke Allah, begitu lahir ka cayur mulai membelakangi Allah. Naudzubillahi min tak ieu teh keur ngelingan urang, ngelingan urang. Nu ayeuna jadi pejabat jangan sombong. Karak jadi RT dadang sudah petang-tang peteng-teng. Apa sih bangganya RT? Iya. Gaji paling leutik RT. Gawe paling capek RT. BLT teu datang nu di demo RT. Aya rangda reuneu disalahkeun RT. Berat. Mentak cek aing mending eureun dadang. Tapi ai diajak kumpul-kumpul kieu mah RT dadang RW Umar, diajak ku guru urang ku Maji Halimi, diajak ku guru urang ku Ustad Umar, diajak ku guru urang ku Ustad nu sajana, ku Ustad Irang, kumpul urang di pengajian ku Ustad sagala nu ngarora. Berarti guru urang karunyaeun ka urang kudu atoh. Kudu atoh. Mantak ayeuna mah ai jarah teu eureun-eureun, ai ngaji tilok pere, ai indung jeung bapak kramat nomor hiji. Poho kurang teu dimuliakeun. Beres mulu dan ganti kurang statement. Tas gajian jangan piknik dulu dadang. Ieu masalah boga duit wih repressing ka kelapa hejo. Repressing ka balai kita. Ke gunung ke pantai mencari makanan yang mahal enak di mulut kita, sementara abah jeung mana tersiksa dalam keadaan kelaparan. Dirubah mulai dadang tas gajian kai makolot. Assalamualaikum. Eta mana ke di dapur? Waalaikumsalam. Ih dadang. Cager ceng. Tuh kolot maka anak geus kolot ge aceng bae luar biasa. Abahna ngomong eta saha? Si dadang. Dadang mana? Atuh dadang anak urang. Cek abahna sanarieun ta ulin si dadang kajeun keur eling. Mana nanya? Aya naon ceng dang? Iya mah cenah boga milik. Bu, masya Allah. Anak aing mulang tarima mulang jasa. Bala madang tai sia ka banget makabe. Ompol sia ka hirung mah dadang. Sia jadi naon ceng? Jadi naon? Jadi RT. Oh. Kajen ceng lah jadi RT ge yang penting mah berkah. Nyama. Iya cenah hayang mere emak jeung abah. Boh, duit dang. Atuh duit mah. Iya jeung emak, iya jeung abah. Boh, masya Allah dang. Iya dia mere duit ka emak bikang sia nyahun tah henteu. Emang kunaon kitu mak? Lain ketas mere emak pulang di dia siapa pegatan deui. Ipan aya nu kitu karai. Tas mere kolot darder jeung salaki. Berarti can muludan eta. Ulah gitu. Merek kolot mah ka kolot 1 juta, kami toha 1 juta akurkeun sama-sama kolot. Betul tidak? Ieu mari merek ka kolot teu bebeja gireun mitoha datang be meranggut endek naon mun ulin malulu. Ngautang eta sal kitu bae ge. Ih, ongko muludan bibirna ngacaprak jeung kasetanan da mah. Kudu dirubah. Mitoha kolot keneh. Can aya ngadenge dicayur nyeunkeun imah kolot nyeunkeun imah mitoha aya. Ngising diasoy sia. Imah sia bade baguseun imah kolot mah rubuh los dan tepkeun bae. Betul tidak? Moal kabayar abah mah urang nu geus kamodal moal kabayar.
Andai kata anak lainnya jadi ajengan, anaknya jadi kiai, anaknya jadi jenderal, anaknya jadi pejabat, anaknya jadi pembisnis, benghar, hulu lagi ayah mahkotaan, ditak-tak lagi ayah gambar bintangan, ditak-tak ayah gambar balokan, ditak-tak ayah gambar kapasan, di kantong ayah burung garudaan. Jenderal mana tuh bisa maca, bapana buta huruf, tetap mau bisa ngelekin abana mana nusan aja tuh bisa maca-maca aja. Betul tidak? Orang mah sombong, isuk mah dirubah kurang dang persen emak macan dibereng cari dadang persen ya Allah nuhun dang nuhun duit nama can kadele di kantong kene geus ngomong nuhun kolot begitu diberek ku dadang ya Allah nuhun semoga diangkat derajatna anak aing tado ati kolot anu cai matana nembus 7 lapis bumi anu leungeunna ngiparatan 7 lapis langit tembus ke aras Allah etalah nu bakal nyieun anakna sukses mengarungi bahtera kehidupan eueuh jeung sulit teu kudu ka dieu ka ditu nyaran karamean mah muliakeun kolot dijamin bakal diangkat derajat amin ya robbal dibere ku anak kolot mah diteundeun primpen rap didele ditenden duit dilepek datang ke heuras abahna kuat ngomong heuy eta duit si dadang pake bae aing dek ngahadian kandang embe ya kurang paku non cek mana ulah sok duit di anak pamere di anak ulah dicokot emang kunaon gitu kenangan terindah di si dadang cek abahna indah di mana atuh pan kakak ge nyaho si dadang karak maresen aya 15 tahun mah duitnya dijadikan jima ulin be sabulan kolot mamireungeun kaya ka mana anak kurang si dadang jeung pamajikan inco warulin gareling gitu coba toong ka ditu coba SMS baheula nanya kabar coba nyaran ka ditu ku jara rengkel ya mikiran anak besi gararing doang ieu mah besi ilu demo ke paeh di ditu pan kolot mah datang ka dinya begitu keur ngomong datang anaknya assalamualaikum cek mana wih masya Allah si dadang karek diomongkeun panjang boolna kunaon kitu mah atuh mikiran beceng sia sabulan eueuh ulin masya Allah ya bangun harengwasan amat kunaon dang puguh ieu mah dapur di marubuh ayo kumadang maksudna tah duit nu di imah nu kamari aya keneh eueuh mah dicokot deui apa ayah abah nu ngomong ulah eueuh apa ayah indung nu ngomong ulah eueuh kasih sayang indung jeung bapa moal ayah sep moal ayah beakna dibikeun ke anak komoh kasih sayang Allah jeung Rasulna sampai di yaumil akhir tetap kasih sayang Allah jeung Rasul ka urang kabehan akan selalu besar rahmatna ketimbang dosa urang akan selalu besar ampunannya ketimbang dosa urang ulah sieun sanajan kadeuleuna sederhana ieu urang keur belajar mendekatkan diri ke Allah Subhanahu kadeuleu ahli-ahli tobat mah tenang hirupna kos nu teu boga hutang teh serius padahal mah hutangna loba ketika keur kesel bawa ka pangajian ketika keur loba urusan bawa ka pangajian lamun loba hutang dibawa ke pengajian insyaallah keur ngaji mah hutang leungit insyaallah pulang aja anu nagih deui atuh biasa kehirupan ngaranna ge dibikin hidup ini bahagia umur kita dibatasi andai kata 63 tahun andai kata umur orang penting ieu 62 tahun 11 bulan 28 poe berarti poe Senin urang ya Allah ku deket cek Imam Ghazali nu paling deket jeung urang adalah kematian nu paling jauh masa lalu tidak akan pernah kembali. Andai kata dulu kita maksiat mungkarot berjudi gas kubur ti dieu kaharep masa tobat masya Allah cenah kiai dosa loba jasa tinggal tobatan ngaji ayu dosa ge renyak jasa cenah kiai ku teu kahitung kajian renyak ge geus gampang mendingan renyak ngapusna babari sakalian bersih kabeh bae meureun kiai atuh bae mah tah geus kapastian tenang bae geus ngaji bae ngaji caritakeun datang pulang ngaji urang ngomong ka ustad sanajan ustad ngorakeun ge ustad siapa sanajan ngorage pinu ilmu ku pangarti kumaha kitu kieu cenah ulum ieu mah dosa ku loba-loba teuing masyaallah dosana sabrama teu kahitung ulum ya Allah nu paling gede bae eta nu paling gede mah aib mah baheula ieu di dieu panggeulisna nu ngabonceng ge unggal munggah minggu gonta-ganti bae ulum
baheula maka mah barogoheun jasa kuari bae sia kitu dempo aing mong daek-daek henteu-henteu. Cek usadul mah tuh kumaha nempona aing jeung geus peot kabeh naon diharepeunana tuh jeung. Ieu mah tinggal masat menunggu kuburan doang. Lain gitu ulum nyendek carita kira-kira dosa mah dihampura mata poe di wetan kene ku terbitna di kulon kene surupna emang dosa mah naon sia ulah bebejanya kunaon gitu baheula si Umar pernah ngente aing atuh geulis pan resep ngintena ge tenang mah dijaga mah ieu nu aib mah naon eta cenah ulum aib mah masyaallah datang kene ge eling bae dosa naon mah ulum ku mama ulah babejanya moal emang kunaon mah aing pernah jadi jablay lu masyaallah nek ngomong jablay we angel eta kiai mah bijaksana mah andai kata orang maehan jelema 99 ka 100 urang tobat dosa mah gede rahmat Allah ampunan Allah leuwih gede masyaallah berarti doa jablay mah leutik lu lain kitu mah maksudna encer tamang geus pokona mah encer lum encer asal daek wudu bege insyaallah encer nuhun hadena ngaji mun teu ngaji mah teu nyaho ieu lum hadena ngaji lum eta dihampura lum dihampura ngajablay lum lain dia kula yang nanya eta mah ngajablayna kira-kira sabaraha tahun teu kebelum saeling mah kurang leuwih aya lah 45 tahun mah. Waduh, cek usah ulum eta mah parabot sember. Asana leumpang ge sasada teh pek. Waduh, repot teh mah asana. Atuh pan geus kolot mah sasada parabot ge. Atuh geus kolot mah ki ge ngagiuk pan. Geus kolot. Atuh aing geus kolot mah. Ai perawan kene mah beda, ki ge ting atuh beda. Ori nya nama. Ori atuh lalaki ge sareng geus kolot mah ki ge padu cer bae ban beudit liang sirem los geus mah usrak bae ki pugu peler dewek geus Israel kolot mah sirem sing tarekel pan ka luhur peler atuh geus beda horeng mungkin neuleukeun perabot be nyadar horeng aing asal di taneuh bakal pulang ka taneuh dihudangkeun di jero taneuh buktina peler aing bage lambeng kuari mah lambeng peler mungkin kolot peler itu bukan bikin kenceng lambeng teh lambeng kecuali tala leutik kene eta mah neuk musim panas neuk musim tiis ge maseset umur geus 70 mah geus eueuh jeung maseset lambeng ternyata sadar oh berarti aing nyirikeun ba aing teh deukeut ka hareup jauh ka tukang deukeut ka paeh jauh ka hirup nah beres muludan ieu mah geus kuari mah aing mah geus moal loba-loba mata supaya semangat nempo Quran ieu kerabun mata tinggal ngamparkeun sajadah penting neundeun cai sagalon di hareup sajadah maca urang Quran ayat kursi bae nu pendek sabaraha macana kiai teu kudu loba 360 balik bae waduh paeh ku ayat kursi aing asana ayat kursi panjang ten ganti bae ku kulhu teu kudu loba cukup neuk HS 100.000 bae paeh deui bae aing geus teu kuat mah urang mah sabisa urang saka mampu urang faqra'u matayassara minal Quran karena Quran mah kalamullah wahyu Allah mukjizat Kangjeng Rasulullah geus pasti eta mah sanajan satu kalimat di jero salat di jero doa maka eta bakal nulungan kanu macana alhamdulillah tinggal dirapian kurang beuh heueuh nya aya anak rarapi mah kumeunangeun eta cenah kiai anak aing mah yang jadi dokter kajeun tapi ngaji ulah ditinggalkeun anak aing mah hayang jadi camat mangga anak aing mah hayang jadi jenderal silakan anak aing mah jadi pengusaha limbah pebisnis silakan ai imamna Quran mah menjalal Qur'ana amamahu qaddahu ilal jannah manehna paham ieu barang haram atuh ulah ieu barang bagus dilanjutkeun ieu bagus deketan ieu goreng jauhan Quran jadi imamna sanajan jadi pembisnis dia akan jadi pembisnis yang handal usaha limbahna imamna Quran alhamdulillah teu maju moal maju sebab loba haramna moal maju betul tidak kajen teu maju di dunia tapi aing bakal maju di akhirat kajen untung leutik
tapi ini sebuah hadiah yang ternilai harganya. Batur maka dia narekel kali itu narekel kajen aing mah belajar moal kebal di dunia ieu di ditu nu bakal kasampereun ku urang kabehan. Indah karena Quran imamna. Jadi dokter ai imamna Quran mah ngomong ge ngeunangeun. Ngeunangeun karena ngaji dokterna. Aya pasien. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cima dokter kos kiai bae salam nae. Ada apa bu? Ini dok saya orang Cayur. Oh iya. Gering ya? Iya. Gering apa itu rasaannya? Ini dok dada rada hengap. Oh itu gejala TBC. Suntik ya? Iya dok silakan. Ya udah nangkuban di situ. Oh nangkuban. Prosotin celananya. Serius. Waduh cek dokter belangnya liang tainya. Cerik. Ndek nyuntik anggur ngomong belang. Ibu kenapa ini liang tai sampai belang begini? Dok anak 13 menang maraban di sawah ba. Aing nyabut liang tai kakeem. Nandur kakeem kadang kala keong asup ka bol gitu karasa dok. Kadang kala lentah aing asup. Wih masya Allah dok ku hayang anak galalede dok liang tai aing ngebeak di keuman bae. Cek dokter waduh ieu kos aing kolot aing baheula kos kieu. Sabar bu ya insya Allah bakal cager ya. Siap-siap. Siap dok kita tadi geus nungguan dek disuntik bae. Dasar dokter nang ngaji masya Allah. Nyabut serum be serum nak disuntikan ke jarum. Bismillahirrahmanirrahim. Cek pasien. Allah. Cek pasien karak manggih ayo mah dokter ini kos kiai bae. Langsung ditancebeun ka bool itu. Jarumnya ditancebeun. Eta nancebeun jarum bage masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Cek pasien. Allah. Ngomong, dok itu jarumnya sudah nancep. Udah. Kok tidak kerasa? Karena dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih dan Penyayang sehingga tidak kerasa di liang tai ibu. Oh, udah dicabut dong. Atau masih nancep. Nyabut nabe nyabut na dasar aya ilmuwan. Sadaqallahul adzim. Cek pasien itu karasa. Imam masya Allah. Ibu bagaimana karasanya? Baru ini dok ngajeksi masya Allah. Dokter Kori bukan. Kok seperti itu? Ya saya dulu sama bapak saya ngaji mondok sambil sekolah, pulang sekolah saya mondok. Iku hebatnya bapak dokter. Iya. Ma dokter sama emak saya geli yang tanya belang kos ibu sama. Orang inget ke indung. Dibere obat ibu. Iya dok. Ini syariat hakikat Allah diminum ya sehari 3 kali. Iya dok. Awas jangan lebih. Gimana dok kalau sehari 7 kali atau pae? Itu lebih dosisnya bu. 3 kali aja. Andai kata seminggu tidak cager, ada doa yang paling mustajab bu obat. Apa dok? Mohon ampun kepada Allah. Inna likulli da'in dawa wa dawa'u dzunubi al istighfar. Istighfar bu mun teu jager ku obat ieu. Cek pasien. Ieu mah kiai dokter rupana masya Allah. Bener. Ku obat eta teu cager diberi istighfar. Mentek urang lamun gering mun bisa maker panas tiris eta ngalawudu. Ngalawudu. Salat sunnah. Aya di dia mun keur gering ngalawudu. Paeh aing mah bejan sih. Hidi karak panas tiris. Suruh ngalawudu. Hanya teu kuat. Teu bisa urang mah. Mun geus ngalawudu, geus salat sunnah, geus maca Quran, karak ka dokter. Pertolongan pertama ketika gering ngalaudu sholat sunnah baca Quran asana ngising di semul kapanggih bela puyang hulu geng istirahat salat aja hulu puyang jasa diajak ngaji kita tekaran wat ini kok sunduk paeh ngadadak teh ya
Padahal mah ketika dibawa maca Quran kesang ngagebro, dibawa sholat ruku sujud kesang ngagebro, nu tadi parah penyakit jadi cager karena deket ke Allah. Diberi mudah orang sebenarnya mah ngan orang mah langsung ngambil singkat baik. Mulai ayeuna beres muludan mah gering ngalaudu. Maca Quran bohong, maca Quran geng ngageber. Cek malaikat nek pae-pae aing pegel ngadengin lagi. Beda. Eta beda jasa eta. Ih, jaku hangek bae teh hawana sangek bae sangek, betul tidak? Sangek. Laju keur gering urang kudu nyakel tasbih zikir. Sanajan 2 kalimat ngaberatkeun amal timbangan sakilatan fil mizan. Geus bae. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim teu kuat. Bihamdi. Cek incuna paeh gedeung ge. Geus teu kuat urang mah. Atuh kumaha urang bari jeung kumpul babarengan pan esok aya majelis zikir. Urang ngalembutkeun hate supaya qalbun takiyun. Ulah buruk sangka bae ka batur. Gas, setahun 4 kali urang ngayakin istighosa di lingkungan Cayur Blok Ambon. Bo. Umar meuli tasbih. WhatsApp gede-gede tomat. Saingan jeung RT Dadang. Muat tasbihna kuat dipanggul. Wah. Oh, cek Haji Halim kunon jara diwali kabeh ku ari. Ngalepaskeun tasbihna ge geus sarua, ngalepaskeun jala di empang. Wah. Budak kun wani lewat di hareupeun RW Umar. Cek budak paes yang ngaliak tasbih RW. Kunon tasbih wali eta mah masyaallah. Hi Masya Allah kuari RW Umar zikirna luar biasa. Tadi nama biasa barang aya nama zikirna wih kos ahli toriko. RT Dadang teh Masya Allah. Tasbih nu tadina dihandap kuari di luhur. Cek abang hari aku nonton namanya Ustaz. Ya menang jikir awak menang karena ruh kena hidupkan jasad. Silakan nu teu menangnya jikir ngadepakan piring nu hajat ulah. Cuma piring kode 14 kabamu. Cek kalau mau nu tas jikiran ieu mau lihat piring di mana. Sabana guguliting di karpet ulah ditanya. Aduh medan anyar. Nurutan. Ulah, orang marge tempat tidak geser di tempat satu titik. Kiwari mah RW Umar ke kantor desa ge mawa tasbih. Lempang jeung RT Dadang. Allah. Lurah Pandi nanya, "We, cager." Allah. Teh kumaha teh? Cek Lurah Pandi pan jadi kos kararieu nya. Indah hirupna. Ditanya ku lurah ge, "Mar, ieu jeung RT Dadang beas geus beres." Ilallah. Teh, kumaha eta BRT? Allah. Cek lurah deuk palaraeh kitu kabehannya. Iku indah hirupna. Sampai kuari mah ngomong ka pamajikan, "Heuy, muludan ieu mah aing deuk ujlah, deuk nyeun kamar khusus di imah jeung zikir aing ka Allah." Bedakeun ku sia. Andai kata Lurah Apandi datang bejakan aing keur berbisnis jeung Allah. Kuari Umar bisnisna jeung Allah luar biasa. Jangankan Lurah Pandi, andai kata Kaji Alimi ka dia bejakan. Andai kata nu sejen bejakan aing keur berbisnis bercumbu jeung Allah. Jadikeun aing kamar. Nurut bikang. Cek bikangna ka Umar, sabaraha nyeun kamarna? 1,5 meter kali 2 meter. Umar, eta mah kuburan. Kamar main kuburan bae sia. Supaya aing lebih tenang. Aing kemari menang guru ya suruh kitu jikirna. Lampu poekan. Kunci di jero. Diuk ulah geser. Pokoknya mah ulah ngantuk. Aing dek praktek bercumbu. Umar luar biasa. Ti jam hiji datang ke jam 2 kasurupan. Waktu jikir bak-bak di kamar. Cek bikangna aya naon eta masyaallah. Aing deuk ngahudangkeun teu wani jadi amanatan. Diantepkeun bae. Aya tamu. Assalamualaikum. Cek pamnya. Waalaikumsalam.
Kaji Halimi lain. Lain. Lurah Pandi Lain. utek. Ieu tamu istimewa. Ieu geus diamanatan ku salaki kurang cek ka Umar ulah dibuka saha bege embungeun nyana keur bercumbu jeung Allah kumaha manta subuh bae. Hudangkeun bae. Emang ieu saha kakak? Geus pokona hudangkeun bae. Saha sih? Ijroil. Pemajikan ngagebruk blawang. Ka Umar. Ieu mah Ijroil. RW Umar mungkin kencong. Hello. Malaikat Ijroil kuat balik deui. Ijroil sawan. Bebeja Gusti. Ada apa? Itu di Cayur Ambon sekarang Masya Allah jikirnya cetar membahana. Menggelegar Gusti. Siapa? Umar. Dadang sarua. Utek nya nama keur ngitung gas deui. Panjangkeun umurna, panjangkeun. Tuh, mun sering loba babacaan bagus kakumpulan model kieu bakal dipanjangkeun umur nu berkah. Imali acara. Lain murai acara. Eueuh di mamana ge melak cau di sisi tembok ngan di dieu doang. Hayo coba teka hartipan ku aing eta. Hayo pikiran coba eta. Aju babuah bae di eta heran jasa. Berarti kan lain sembarangan ya acara. Ya pilihan Allah kabeh. Tenda kuat muat ngan hiji jing. Itu mau hujan kebocoran itu tuh. Geus kajian mendingan kitu kadeulean lah. Cek malaikat Ijroil luar biasa. Di Cayur Ambon tidak masini hujan angin tidak gentar. Yang lain kesaungan, dia tidak kesaungan. Menandakan rasa cinta kepada Allah Rasul tidak ada batas dan waktunya. Berarti kan mahal. Laju karasana kumake engke di kuburan. Mantak nu paling deket yang orang kepaehan, nu paling jauh masa lalu. Masa kini ke depan enggeus. Andai kata masa lalu orang pernah berjudi, tinggalkan dari sini ke depan, perbaiki hidup kita. Dulu aing bergelimang harta tapi terjebak dalam perbuatan judi dan maksiat, minum minuman keras. Dulu di dia ke hareup mah perbaiki. Dua cahaya malam ini kita diterangi. Di depan panggung ini kan ada obor buatan. Ini dua cahaya. Tapi tidak akan beruak ini. Karena ini listrik guys. Jadi kita sebenarnya sudah ditipu ini sebenarnya. Ini semua penuh dengan kepalsuan. Kuaing mah pajaruhak, pajarudo obor. Horeng listrik ini. Ini kalau dicekal kesetrum guys. Panggung dihias demikian indah, lihat panggung tambang ini, kembang semua ini. Ini Utek, Umar, Dadang, dia nginjem ini kan. Ku semangatna ka Rasulullah. Didetor panggung ini dengan indah. Lain ngamuliakan kula, ngamuliakan Rasulullah. Potongan orang sinaon. Yang kita muliakan hakikatnya adalah Kangjeng Nabi besar Muhammad. Mual diijabah semua doa tanpa menyebut ngaran Kangjeng Nabi. Andai kata doa kurang tertunda, berarti ngaran Kangjeng Rasul kurang sok dilewat-lewat. Mantak menurut Kangjeng Nabi mah mungkin loba nyebut ngaran Kangjeng Nabi, mungkin tere diijabah doa orang kabehan. Mantak aya nama ya bares mulu dan geus neuk hees baca sholawat teu kudu loba 5.000 bae neuk hees. Tuh dipapakan bener be heuh bae greget jeung mah. Eta mah mun dibawa nu bener mau giat jasa kajengkelna. Geus aya 5.000 teu kuat, kurangan jieun 1.000 cicil. Dicicil kurangan dicicil mah pan can anggeus pan Ijroil keburu datang pan arangel pan anggeuskeun bae kurang lah saminggu sakali mah sempetkeun nu bagus mah unggal peuting eueuh jeung sulit doa kita tidak terhijab karena ada nama Kangjeng Nabi disebut ku urang teu eureun-eureun jeung bosenna geus urang mah ayeuna ulah iiluan aya urang zuriat Rasul kurang boga bere eueuh ulah sok macam-macam cicing bae lebih bagus daripada ngomong teu manfaat jeung teu maslahat. Betul tidak? Cobaan tema ke orang KBG. Oknum mah bukan hanya di kalangan itu saja, di kalangan orang yang ngabada. Aing mah memperbaiki awak aing bae. Teu bisa aing memperbaiki awak batur. Aing belum tentu selamat. Komo aing memperbaiki awak batur. Minimal pamajikan anak aing karapihan. Pasantrenkeun wa imah pendidikan pamajikan katata. Mantak di Cayur mah kadeuleuh baji.
Yen hadir nage ibu-ibu bau maksud tilok ngomongkeun salaki tilok. Kadeule bibirna ge bibir tilok ngomongkeun salaki tilok. Ih geus kadeule jasa. Salaki tilok mere duit ge tilok aya marahna tilok. Salaki jore ge ikhlas, salaki jore ge. Salakina dicayur pang jore-jorena. Hidung lagi hidung jasa. Mantak di ngaranan ireng ge hidung meureun eta. Jacek aing mah teh hidung-hidung teh eta mang ireng. Tapi kok disebut ireng eta? Mungkin ada sejarah kali. Sampai tetangga ngomong aing mah tilok nempo salaki sia. Salaki kami mah boga ilmu halimunan. Ai kitu tilok kadeule lempang ge. Emang hidung. Ari eta nu ngelip eta huntuna. Atuh teteh daek amat eta boga salaki. Ih keur balajar ikhlas. Atuh aing dibere jodohna kos kitu kumaha atuh aing kudu narima. Tapi aing bersyukur boga salaki jore hidung aman. Rangda teu bogoheun. Galedeg teu teurak. Jawak nanya nama kesang maluru kulinya. Galedeg nek nyamber kuat balik deui. Cek galedeg kunaon huntu yang coplok dicayur hiji. Ama. Tapi imahna bagus, kendaraan boga, anak pesantren kabeh, pamajikan keurusan kadandanan, cek tetangga teu disangka. Kadeulina sederhana, hidupna sukses, orang dekat dengan Allah dan Rasulnya. Alhamdulillah. Tenang hidupnya. Mentak ibu-ibu lamun geus sering ngaji jarak ka dieu ka ditu ka Jawa Tengah Jawa Timur makam wali kuduk belajar ikhlas. Salaki teu mere duit 2 poe kira-kira ikhlas. Nya ngising da asoy. Sosohoreun. Mun teu dicekek salaki teu mere duit. Jajal kurang Pak, isuk ngomong aing dek perenya 2 poe mah. Bora pere bae. Mungkin kolot, mungkin tolol jasa. Teu boga otak kitu dewek. Tuh Bang Harian arisan sanu bayar. Mungkin tolot, mungkin goblok jasa. Cek salaki pun aing digeblek-geblek ku hari mah. Gara-gara duit eta. Tapi orang cair mah bawa tuh pan santri ngabadeg di dieu mah. Salaki ngomongna, "Mama." "Iya, Umar." "Ada apa?" "Aku ini 2 poe mal mere duit." Cek pamajikan, "Kenapa Kak Umar?" "Pugu suku aku rada laluse ini. Aku rasanya tidak bisa laloyogan ini ke sono ke sini." Cek pamajikan, "Udah Kak Umar, kalau laluse mah ngaso jangan dipaksain." Laju aing mun teh mere duit 2 poe dia kumaha, "Ulah sok ngomong kitu Kak Umar. Kami mah tangga lain anyar, kakak ngaji kuring ngaji kuduk belajar sifat ikhlas. Ulah-ulah kakak teu mere duit 2 poe, kami mah teu dibere duit 2 bulan ge ikhlas." Ikhlas. Pertanyaan aya ka lalaki, aya pamajikan orang kitu Pak? Ngising di asoy moal manggi Pak. Moal pokona mah. Jajal pre 2 poe mun teu dicekek urang di bale. Saminggu teu mencari dibelikeun racun babi urang Pak. Tapi dasar di dia mah aweuna rajin ngaji. Ngeunaheun teu dibere duit ge. Tenang Kak Umar, tenang. Horeng salakina mah hayang nyaho doang. Pamajikan aing ngaji Senin ka Minggu tilok pere, muludan ka mana bae hadir ka Cilongok. Aya bae jarak ka dieu ka ditu nyana mah geus tilok tinggaleun. Asal aya odong-odong bae geus langsung bae ceklak bae nyana mah geus teu mikiran mayar nyana mah. Make kacamata lain di mata di hulu di tendeuna ge. Ih masya Allah ku atoh aing boga pamajikan. Aing lain teu boga aing mah keur ngajajal doang. Horeng salaki hayang nyaho, capean aing teh capean manehna. Horeng palamun urang jujur mah capean pamajikan gawe mah Pak. Betul bae bagian dewek mah. Bagian kami bade carekan. Bener Pak. Urang mah lalaki dinas paling jam 8 berangkat jam 4 balik. Tapi awewe jam 5 datang ke pret mata poe, datang ke surup mata poe, pagawean teu beak-beak. Beres urusan salaki nyeun kopi sarapan pagi naon? Nyusu. 2 bak nyusu ge Pak. Teu boga mesin cuci, anak sebak, paken salaki sebak. Eta nyusu jajal kurang inte Umar. Salaki upikang urang keur nyusu. Kesang ngaracak di beukeung. Buuk ge di ngarundai geus kadeuleu. Calana anak sabak kuclek-kuclek diperes bersih, kuclek-kuclek diperes bersih, laletik. Coba palebah calana salakina. Buuk nu ngarundai ge di talian jeung karet ka kolor. Buak. Cek Umar, paduh, sudah mulai di talian itu buuknya. Daster nu keur garing kede tadi mah nyeuseum pakaian anak dipake. Begitu nyeuseum calana salakina, daster ge dibuka, buas. Waduh, tinggal kutang doang.
mulainya na gideg nyele celana salakina. Orang Umar sering pakai celana lepis, Utek sering pakai lepis. Eta begitu dicekel celana lepis, naon cek pamajikana? Celana setan dia. Atau pan celana jin eta disebut nage. Geus cek salakina, bo celana aing mah disebut setan, horeng aing jurig selama ieu. Celana lepis papan diperes nyeri ka leungeun. Disikat 3 kali teu bersih, dikamanakeun? Dibantingkeun ka gilesan, nu can boga mesin cuci mah. Waplok salaki nempokun, masya Allah, pakai tenaga dalam itu kayaknya. 3 kali ngebantingkeun lepis, tali kutang pegat, bret, masya Allah. Non cek salaki, celana setan makan korban. Samping naik ke dada dibuntel, berarti kan jeroan BAKB itu nyes. Umar bari nginum kopi, ya Allah, masya Allah. Tetega aing nempok ieu mah luar biasa. Mantak kula mah teh lamun pamajikan keur ngomel tilok di layanan kula mah Pak. Beusi aing disuruh nyeuseuh. Harga diri aing jatuh. Begitu anu ngundang ka mana kiai keur nyeuseuh. Waduh. Pagawean lalaki pan kudu nu berat, tapi bikang kunaon digawean? Hayang menang ridho salaki. Salaki ridho, Allah ridho, digawean ku yang capek. Sabak 2 bak rengsek. Samping nek ada Umar nek kayak Malura Pandi terjadi. Pamajikanna pulangnya di walungan pan baheula mah sok di sumur di kobak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Padahal Umar nginte tadinya. Kakak katanya mau ke rumah Lura Pandi, kok masih di rumah? Aku masih betah melihat akhlakmu luar biasa. Ngaji kamu akhlak Rasul betul-betul dipakai. Makasih Kak Umar. Iya. Ya udah Kak Umar, aku mau salin baju dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dek salin baju be uluk salam. Salin baju keluar orang dek mau pakaian. Kak Umar. Iya. Katanya mau ke rumah lurah kok masih diuk aja. Iya, aku masih terpesona dengan akhlak kamu. Ya udah kalau begitu aku mau papoyan, aku papoyannya keburuan ya biar teregararing pakaiannya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek Umar edan tanaonnya bikang aja. Beres papoyan nyamper, Kak Umar belum berangkat juga. Aku masih betah. Nuhun Kak Umar atas perhatiannya. Aku mau ngejo dulu ya, karena ini beas tidak ada. Aku mau ngahutang ke warung Batak. Masya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek Umar ndek ngahutang beas ki uluk salam memang luar biasa. Ih, indah eta hirup mun kos gitu. Indah ngan urang teu manggi. Ikulah yang nanya ke bapak-bapak, pamajikan orang sok menta hampura saminggu sekali. Tuh. Laju ibu main tampura kasalaki berapa sekali? Astagfirullah. Berarti 11 bulan hilang ingatan Pak. Pantesan garogol tilok kosong. Orang di dieu nu edan nama loba ieu. Cara goreng. Salaki mah goreng ge sultan teh, sultan. Main tampura kasalaki mah paling saeutik saminggu sekali poe Jumat. Al Jum'atu wal Jum'atu kifaratu lima bainahuma poe Jumat. Ieu mah Idul Fitri doang. Minta maaf ge bari nyekelan peso. Salaki mah di masjid kene nya geus balik ngeurutan kupat pan. Salaki datang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masyaallah. Cek salakina paeh aing lebaran kene ge hasana. Coba tuh dirubah saminggu sekali. Salaki di masjid kadengean keur maca sholawat bebarengan, bu keur maca sairan bebarengan, keur maca sairan Abu Nawas jeung baris kiai bebarengan karasa teu pantes ahli sorga tapi sin ka neraka. Berkumandang kadengean ilahi lastulil firdausi ala wala aqwa alan naril jahimi paham waghfir fa innaka ghafiru dzambil men junubana bae deui. Alhamdulillah, masya Allah, luar biasa. Mahal ya muludan aya backing vokal segala. Karak manggi di mana mau aja backing vokal kieu ya. Bisaan ya utek nyiar nama. Asana bayaran ya kumaha ge ya. Ku indah. Awas jeung sulit. Saminggu sekali. Ulah setahun sekali. Umur orang belum tentu nyampe saminggu. Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Teu katebak perkara paeh mah.
teka kontrol. Jangankan pae, wa ma tadri nafsum madza taksibu goda. Pulang di dia kadang dek ka mana ge teu nyaho. Isuk dek dahar naon ge teu nyaho. Isuk dek ka mana ge teu nyaho. Cuman rencana, tapi hakikat Allah nu nentukeun. Mantak kamari-kamari ya guru-guru urang ustad-ustad bah nu ngarora nu naringgal ustad-ustad. Guru-guru nu garaga naringgal bae. Peuting ngebel jam 11, jam 2 ninggal, tas ngadahar liwet, hayang ngobrol kene, ninggal. Pulang ceramah asup angin, ninggal. Ngajakan ngopi kumpul di dia jam 1, horeng ninggal dek nyolatkeun. Eta ninggal aku ngeunaheun jasa. Tanpa nyusahkeun kanu sejen. Tak urang teh mau teh kos kitu. Ketika ruh lepas dari raga, maka iman keluar dibarengan ku kalimat La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Tah ibu-ibu mah jikirna kitu bae, ulah nurutan lalaki nya. Ai lalaki mau ajrot-ajrotan ge sesuai lalaki pantanaga. Ieu mah kadang kala ieu zaman-zaman aina istighosa pan awewe nyelap di lalaki. Lain muhrim, lain jeung salaki nyelap di laki ilu jikir istighosa. Oh jikirna ge ngurukun lalaki. Atuh utek melongo bae. Noel ke RW Umar, mar. Ilallah. Cek RT Dadang sia naon sih? Atuh deuleu itu ngambul ka HP jeung teu pugu-pugu aing mah. Ulah. Bikang mah kuduk ada hijab, geus ulah kos salaki. Al mar'atu aurah. Geus aing mah batasana. Sakieu bae, sora aing teh aurat. Jangan sampai melebihi. Mantak ngomong gak bakal tengenan ka salaki mah. Tahan, aurat mu lembut. Jelema nu geus muludan meminta duit ka salaki teu meunang heuras, kuduk leles. Utek. Eueuh duit. Cek utek tarariis kualitas muludan luar biasa. Pan urang mah lain salaki karake datang, kendor jasa sama motor geura tunjang. Cek salakina tuh sabar. Tuh udah kondangan teu kabejaan kitu palurah hajatan. Atuh ya aing mawa duit 50.000. Jeung naon duit 50.000? Mal baik ka ditu. Cek salakina syukuri bae si sia ongko ngaji bae. Ulah loba omong. Jakonan kudu make beas, kudu make duit, teh aku kondangan make batu. Idi. Salaki mah ngomong gocapnya maka batu-batu keluar. Eta salaki mun teu sabar pan hayang nyekek ka bikang ieu. Berhubung salakina sabar, kayak aing dek nyaren hutangeun, menang. Yeuh aya tambahan 50.000. Aya tambahan menang hutang. Idi, serba salah amat tuh aing ieu. Tungtungna salakina kesabaran leungit terus yang ngomong, "Soek peng sungut sia." Sugan teh sieun diomong soek malah ngabalikeun. "Hayo soekeun, kami mah ridho, abe dua-duana soek." Idi. Eleh bae aing kunyana. Cek salaki geus ulah loba omong lah, jang geus magrib aing isin undangan ka peutingan mah tu motor ku geus dipanaskeun. Geura bebanan geura siap-siap eta asupkeun nanti tadi kami geus dandan bae. Horengna bari ngomel ge bari dandan, Pak. Atuh ngaranna dandan bari ngomel ieu tungtungna make gincu lain di bibir ngajrot ka pipi. Baju jengjot sabeula. Begitu keluar salaki lain ngamalem malah ngomong kos ondel-ondel sia keluar. Baru udah ngomong ondel-ondel antep ka daek. Oh, kami kuari dianggap ondel-ondel. Baheula dewek budak-budak kami ka ditu tuh ka bumi indah dek naon sia leungit. Berarti kan dewek bogo jasa ka kami. Atuh baheula eta mulai dakur ka aing. Atuh eta dandan dia ngisin-ngisinkeun aing bae. Cek pamajikan, guys ulah ngomong ondel-ondel gitu mah. Ti tadi aing geus nuan sia, salaki nu emosi. Geura naik sia ka motor. Endeuh kami ge. Sekali naik ka motor ngajrot. Naon cek salakina kos embe korban sia. Cek bikang, aing eueuh beresna. Di motor bikangna cicing be. Horeng salakina sadar, oh berarti nyana tersinggung ku bibir aing. Salakina cicing. Karek ge salaki cicing nyana angot deui bae. Cek salakina cacakelan kacangkeng besi raga gelos. Ih, aing mah sadar angot deui bae. Salakina ngeleh deui heungeus lah besi maraheun ka aing. Eta salaki pohoan mun aya polisi tidur katabrak. Wajrung. Naon ngomongna? Paehan bikang dewek. Cek salakina endeuh aing ge tenang bae. Ndek dicicil bae koeng lah bolak arasa. Coba nduk kanu hanjatan urang darder. Aing ngaji ti Senin ka Minggu ai biwir teu kajaga. Coba atuh dirubah kurang seetik-seetik ka salaki nu ngeunaheun ngomong ngahargaan nu sopan. Geus salah kita tenang, geus cek salah kita barang siang ngaji bae beda ya rezeki aing lancar. Nuhun cenah ka Umar manta kitu ge ngadoakeun bae ka salaki. Ieu isuk sia berangkatnya ka pasar Sentiong. Sia nyaho toko emas cantik. Atuh nyaho ka Umar di pasar Sentiong. Atuh heueuh meuli nya di dinya nu koneng-koneng di sisi toko emas. Nah untuk
Kak Umar kunir kolot bae heula. Dasarku sabar eta pamajikan. Daek bae meuli kunir ka sentiong. Cek pamajikan, ini untuk apa Kak Umar? Atuh dipake di Cilisia eta supaya ulah pangpet bae bebolongna. Dipake ngaji. Cek Ustaz teh, ini emasnya model anyar. Kunir Pak Ustaz. Atuh kenapa dipake? Ya belajar sabar Pak Ustaz. Cek Ustaz dulu atuh sabar mah sabar teh kan itu mah kunir benda mati teh. Iya, atuh ya kan benda mati mah kan lama-lama dia bisa menimbulkan kepeotan loh teh. Dan lama-lama bisa menimbulkan kehapekan teh. Dan itu bisa mengundang cacurut berit pada ronyong nanti di cilit teh. Cek pamajikanna Umar, kajianlah keur belajar sabar. 1 tahun kemudian, Bu, cek Mang Umar, ieu rezeki aing ningkat deui bae. Kumaha Kak Umar? Nu koneng. Asli Umar. Atuh asli Umar. Sabar ramosia 10 Kak Umar. Sia nisukan mah nya sageram 10 ramo 10 geram. Kuari mangaji ge gibrik beki. Nyamper ngaji ge ngetokan lawang ngaraji. Insyaallah. Datang ke majelis ateul nama hiji gagaro 5 ramo wusrut. Eta si ateul kabeh kitu sabeungeutnya. Angkat derajat salakina. Karena ku ahlak nu bararagus pan urang mah teu bisa ngargan salaki. Teu bisa urang ngomong ka salaki nu ngeunaheun, bibir teh teu daek bagus, beungeut teh nempo namun boga duit karak somea, awa duit mah bibir beuh beungeut cemberut bae. Mulai aya mah rubah, endek mah duit teu mah duit, belajar tampakan beungeut seolah-olah tidak ada kesusahan. Salaki datang, Umar, hei. Cek Umar anyar deui bae lamun aya. Ya sana kumaha ge kasurupan di jalan ya kumaha ge. Pan urang mah teu bisa. Lamun geus kabeungeut lumpat ka hate qalbun takiyun. Ka salaki teh tilok buruk sangka, dek bulak jemberahan, dek balik jemberah, pulang. Salaki aing akan aku tunggu. Tidak pulang, mungkin dia ada halangan. Akan aku doakan. Mentak lamun salaki keur Badung, salaki keur Bengal, ulah dicarekan doakeun ku urang. Doakeun. Ieu mah salaki keur Badung dicarekan, atuh mungkin edan bu lalaki mah. Ulah carikan doakan Gusti ku kabeneran ya boga salaki ya Allah beres sadar beres sabar doakan engke nyeresep ka hate. Bu Jumat Umar bebeja ka Baji Salim Baji. Kenapa Mar? Jantung saya ngadeg-deg ya Baji ini. Cek ka Baji, waduh mungkin itu jantungan kali Umar kamu ya. Perasaan tidak ada riwayat jantung ini Baji, tapi ini ngadeg-degnya begitu rosa ini Baji. Bagaimana itu rasaannya? Ih rasaannya kayak mau coplok Baji ini. Oh berarti di rumahmu ada beda dari sorga. Siapa Pak Haji? Istri dan anakmu. Begitu pulang orang pamajikan Masya Allah nggak salat johor nggak sesengitan nggak teu make karudung nggak nyadiakeun bangku poe Jumat ndek ngementa hampura ka salakina. Aya nu kitu bikang urang Pak. Ojolkeun bae Pak cek urang. Hadean ku urang hadean. Insya hadean bae. Orang bener ayeuna begitu Umar datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Kak Umar. Aya pamajikan orang nyium leungeun urang bolak-balik Pak. Eueuh deui bae. Eta kari ka ustad mah leungeun nyun bolak-balik aya ka salaki minta hampura sadek deh. Hampura ya kami hampura. Cek salakina kira-kira sia teu pugu-pugu. Cium leungeun bolak-balik. Mun Jumat isuk leungeun Umar dicium bolak-balik, Jumat hareup Umar balik di masjid. Teu dibalikeun ge, ngabalik sorangan leungeunna. Assalamualaikum. Cek panjangan. Waalaikumsalam. Ayo. Cek bikin aduh kasurupan abu ya kumaha. Kieu banyak kieu. Masyaallah. Dicium ku pamajikanna. Beres dicium tah salaki sanajan kumisna sagede gagalang ge nempo akhlak model kos kitu mah ngaji dipake leuleus. Langsung tendet tak-takna. Ka Umar diuk-diuk. Teu dek diuk ke tendet. Cek Umar anyar deh bae ya Masya Allah. Horeng dek menta hampura. Umar getaran asmarana timbul. Dicekel pipina dideketkeun, dicium ku Umar. Mama. Osok dicium tarang atas Jumat. Tilok. Berarti bikang jeung salaki akur hari kieu mah. Geus akur bae berasi geus mantep jasa. Dicium beres man boh. Menta hampura sungkem, leungeun dipingping, beungeut disusupkeun ka pangkonan. Masya Allah. Umar biasa pamajikanna tilok sungkem atuh kaget begitu beungeutna ka pangkonan. Masya Allah ya Allah ya Allah. Nanaonan ieu sia. Pajar neuk nyarogot ku Umar.
Ya ku tilok pan urang mah. Ai kunaon keur panganten anyar bisa. Kunaon keur berbogohan bisa. Kunaon peleba asup ka imah kuduk akhlak Rasul aya eueuh. Ih keur anyar keneh mah ka salaki dahar ge ka Umar. Uap-uapan kuat nyeri beheung sabelah ge. Anyar keneh mah. Ini nasinya, ini sayurnya, ini ikannya, ini sambelnya, ini kobokannya, ini lapnya. Ada yang kurang gak ke Umar? Masya Allah luar biasa. Jajal aina ku urang pulang di mana? Nanyakeun sangu, ieu mana kejo? Tuh di kosmos tuh. Pecak itu mata dewek. Buta itu mata dewek. Masya Allah cek salakina kuari kabuta-buta kala luar deh Masya Allah. Asana dua pedi imah gaeng TBC ke cara nama ya. Beda. Baheula mah urang dek emam ge ieu cai nginumna, ieu leuteuna, ieu kobokan. Ayeuna urang nanyakeun cai nginum disuruh ka kosmos urang tuh. Tu galon. Telak jeung galon-galon aku dewek. Tu kobokan di sumur nyemplung habak kaweh di dinya dewek. Kurang percaya maka kami cek salakina asana bangkrut yang jadi salaki ku cara nama. Keur anyar keneh mah mandi ge handuk dicokotkeun ka Umar, ini handuknya. Sudah aku gibrikeun Umar. Tidak ada siremnya Umar. Itu dulu. Jajal aina orang dek mandi nanyakeun handuk disuruh ke tangkal nangka. Tuh. Tuh handuk di tangkal nangka teu kadeuleuh kitu dewek. Bawa kabeh jeung sirem-siremna ka dinya. Cek salakina paeh aing ku sirem beda. Keur anyar keneh mah dibonceng ku salaki nangkep ka cangkeng, kadangkala leungeun ka tak-tak, kadangkala bibir ge di ceuli menteng ngegel ceuli doang. Ai kuari dibonceng ku salaki, bo menyon kaburi. Salaki mah ngomong karunya dewek marah. Keur baheula mah nu jore-jore disumputkeun, nu bagus-bagus ahlak ditembongkeun jak wayang di alam ku salaki. Hitut teh bae mah teu wani dari salaki. Kuat digencet ka bangku jeung besi kadenge. Atuh ngaran hitut teh angin digencet ke nyaran sosompang. Begitu digencet keluar bikin bagus. Tit. Cek Umar, "Mama, itu suara apa?" "Jangan dicari Umar." "Emang itu apa?" "Cecurut kenjak suku." Beda. Ayeuna salaki keur ngopi keur ngerokok, pamajikan hitut lewat dalam salaki, ditahan lumpat apa diangkat andro. Digibrik dalam salaki brot sadaek-daek. Bari ngomong diteleg tak ku dewek idi. Cek salakina mabok aing ku hitut si age. Geus bergeser ahlak ka dieuna. Ai jamuludana mah getol jasa. Tapi ahlak lain ngabagusan bikin ngagorengan jing aing mah. Atuh coba kurang mulai ditata ayeuna jang geus deukeut ka hareup joka tukang deukeut ka pae joka hirup tinggal ditata bibir urang dibaseuhan ku maca Quran, dibaseuhan ku zikir, dibaseuhan urang ku kalimat-kalimat tauhidillah supaya jadi nilai sedekah, ditutup kurang ku maca sholawat ka Kangjeng Nabi. Geus urang kandai kata eueuh umur kudu yakin jeung percaya alam barjah bakal wapsah lahu fi qabrihi dilegakeun ku Allah lantaran loba kabagusan urang wa nawir lahu fihi dicaangkeun ku Allah lantaran urang pinuh mengharap ridho Allah subhanahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakali deui sallallahu Muhammad sallallahu wasallam. Sallallahu Muhammad sallallahu. Allahumma sholli ala Muhammadin bil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sadatin ashabi sayyidina rasulillahi ajmain. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa ala ahli baiti. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholata ridho wardo an ashabihi ridho. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fuanhum. Nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ya Goniyu ya Hamidu ya Mubdi'u ya Mu'idu ya Rahimu ya Wadud. Agnini bihalalikan haramika waqfini bifadlika amang siwak. Ya Hayyu ya Qayyum ya Hannan ya Mannan ya Dayan ya Sultan ya Jal Jalali wal Ikram. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala khairil Muhammadi wa alihi wa sahbihi wa sallim bifadlika wa judika wa karamika.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang loina mohon maaf. Terima kasih atas perhatian. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.